boga abah aing ya. Sugan aya kopi gitu boga bapak aing ya. Ih, lumayan euy. Kulub talus jeung kulub mantang. Lumayan tinggal dengan kopina aing. Mana eta kopi? Kopi. Kopi. Mana ieu? Kopi abah aing ya? Deukeut. Mana ya kopi? Kopi di mana kopi? Kopi. Kopi nak kapanggih. Kopi nak kapanggih. Lumayan. Hampurannya bah. Kopi nak ku mamat diseduh heula. Ke lamun mamat geus gawe mah digantian ku mamat jeung pabrik-pabrik dibawakeun ka dieu jeung abah. Tenang, gawenan bae bah. Yang penting halal gitu. Kajentin sugan kayak mamat ke jadi bintang film, kajentin jadi pemeran anu sok digebukan ku jelema. Ieu kopi geus manggih. Hampuranya bah, seduh heula. Neng gelis pujaan akan. Neng gelis akan hoyong tepang. Iraha nya boga kabogoh ieu. Hanggeura kawin euy, teu kawawa. Nikmat jasa ieu kopi isuk-isuk. Nikmatnya kedap. Sendokna ieu. Urang neangan sendokna heula. Kapanggih ku aing sia mangkana ulah nyumput bae sendok. Aing pandek ngaduk kopi eueuh sia mah moal bisa kaaduk ieu kopi. Mantap euy, boga kopi isuk-isuk ya. Minah jasa nikmat. Kopina geus aya. Kulub tales jeung mantangna aya, aing kaluar heula ngopina bari ngahayal. Aing mah nginum heula. Penyakit aing nek minum kopi malah nyeri beuteung. Yang isi aing teu kuat. Aduh. Nyeri. Nyeri beuteung. Nyeri. Duh, selamatnya. Ya masih mawat lah. Aya naon di masih mamat. Nah, alhamdulillah aya nama ieu. Geus lega aya. Kamari gean aing ngadahar genjer geus kaluar kabeh jeung bukur-bukurna. Alhamdulillah. Ayeuna aing tinggal ngopi ya. Kopi geus diseduh. Mat. Kemana si Mamat? Rere amat. Kebenaran jasa ya kopi. Pasti kopi si Mamat ya. Yakin gue lah. Kebenaran jasa ya, ngeunah jasa deh kopi. Ieu naon dinya? Pokok aing aya di dieu. Ngahalangan bae. Si Mamat deh, kopi nak aing diinum. Nyebut lah. Kopi aing beak dinya. Sahaning nu nginum ieu. Kumoal mungkin meureun ucing nu nginum sampai beak kieu. Lah, asana aya keneh eta kopi abah aing. Aing nyeduh deui lah.
Selamat 2 kali nyeduh kopi. Dong tenan heula. Bisa anu minum deui, anu minum heula. Aduh. Acara nelpon deh. Sahanya. Si Dadang euy. Kangen beureun ka aing nelpon. Angkat heula. Halo, Dang. Di imah aing. Oh, siang sebalik. Enakan gitu. Oh, ngajakan kumpul. Bisa meureun lah ditraktir. Pantes gajian ongko didinya. Kajin lah sasa hutang los, asa ulah sasa kelong we. Oh, tenang, duit nu kok ditraktir. Aya ieu, sesa utajian mah disampean Noel bos ayun. Cek di mana emang? Aya nangguan di dieu. Udah kumpul tapi na jeung barudak aja barudak mah. Aing itu na kasolnya sangat bae. Oh, geus geura. Kok di naon di dieu nya. Geus geura sa ka dieu be. Barudak. Nangguan di dieu nya. Udah kebal sih ya. Awas ya lu kebal. Geus. Geus, tungguan be di dinya. Kain kadinya kedeng jeung barudak. Slaw, tungguan be. Mak, Enakan, Bah? coba bantu abah ya, ngangkat ke abah ya, tekuat ya, aduh. Kadang, Bah, kadinya tungguan, Bah. Udah harus teuing sih ya. Si Mamat euy. Bang mana nyin kopi deui ruana. Inum di apa koy? Ikutilah, bisa si Mamat. Ayeuna geus anggeus tinggal ngop. Pi aing kunaon beak deui bae. Kumoal mungkin berucing beak 2 gelas. Gara kanyahoan di jailan ku aing ye. Oh, itu ucina. Gerang minum di jailan ku aing sia. Nah, oli gerak sia ngakan oli aing hakan ku sia ta kopi aing nyaho aing saha ini kopi aing ayeuna aing betul lah. Beneran ya tunggul kau dijebak koy. Weh, tunggul kau. Kasih keran. Kadi. Aduh, kenal saya dirinya. Kasih makan. Minum kopi di jero. Nyuguhan urang dia. Tapi aing agak anak beuteung ieu. Aing ka warung heula nya. Oke sip. Si Rahwana, aing karek datang disuguhan kopi bae. Emang lagi rezeki anak mama nih mah. Pahit amat di kopi. Ih mau oli kobok. Kabina-bina ieu masih mama aing disuguhan oli kobok. Hahaha, rasakeun ku sia ta oli kobok aing. Deuna aing nyeduh kopi 2 gelas. Beak ku sia orang ngasih nu ngabeakeun kopi aing. Ih ampun amat. Aing karek datang ka dieu, aing digrokeun ku si Ucup. Ah, ngeles bae sia Din. Beungeut sia ta kos bajai. Serius mah aing mah, sia ku kabina-bina aing dibere oli kobok.
Geus hampura aing gara-gara nginum oli kobok aing saya nyeri beteng. Lamun gering mah tanggung jawab aing. Ya, aing si Ucup di mana? Tangan kurang ayeuna Ucup. Ke base camp meureun nya mah. Hayu tangan. Deh. Aing ke kamar heula nyokot kacamata aing. Aisyah mah kuat pakai kacamata segala. Emang saya Jammers Bond. Kumaha aing we? Aing. Geus hayu. Ayo. Ah, minum kopi geus beak 2 gelas. Akan tak ku sia Din. 3 rogotan sia tak kurawan. Hahaha. Dulu lah, abang lah. Rawan anjing tukul kau. Anjing we. Capek euy, Din, capek Din. Ucupnya. Kemana si Ucupnya? Woi, congkring, di mana sih congkring? Ayo, guys. Ayo, tunggu. Aduh. Ada yang serang aja tadi ya? Mak, enek beteng. Aduh. Koros tah kusia. Deui na nginum kopi sembarangan bae. Eta kopi abah aing kusia ngesediak 2 gelas. Hakan kusia teh panyakitna di dinya. Nyawas dia hampir beang di kerugotan kurawana. Sama-sama saya ini tiakan jangan ya, ini tiakan. Ayo. Guys, udah sorangan aleman ah. Op maung dirinya. Loh, iya budak kamarana aing ti jam 9 nyampe jam 12 di dieu bae nangguan. Saram jadah doang aturan aing anu balik gawe ditangguan ku barudak. Malah aing nu nangguan geus mah beri beteng, ieu beteng stiker tadi. Saram jadah aing ti keur bareto aing dibobodo bae ku budak ieu. Maning balik aing lah, geus lapar ieu keur tadi lah. Geus teu aren da ieu nangguan budak. Mangke bae lah kapanggina lah. Cekanan ku aing hiji-hiji kabean kaki Udin, si Ucup, si Mamat tah, Sarial doang lah. Balik aing lah.